Sampurasun putra putri nu gaeulis sukarase urang kita hayu urang diajar pupuh seni warisan karuhun urang. Ngolah seni kudu mapan, komo deui diulik seni tradisi, seni warisan karuhun, seni teh ciciren bangsa, ngegambarkeun kanyaa ka seni buhut, seni hayu urang waraya sing abadi. Ngolah seni kudu mapan, komo deui diulik seni tradisi, seni warisan karuhun, seni teh ciciren bangsa, ngagambarkeun kanyaa ka seni buhut, hayu seni urang buhut.